bribes in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the van. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacies, family. Wait and see, family. Pocket spool, Danny. Selling ball, candy. Siap, Pak. Mane kudu fokusnya. Siap. Tong malaweng. Siap. Sip lah. C. D. Kelaya iya yaksara topik. Baca kumane. Topik. Topi. Topik. Make ek. Kopi. Topik. Topik. Sip lah. Topic. Topik. Topik. Kapital E. Kapital E. Kapital B. Kapital B. Kapital C. Kapital C. Kapital D. Kapital D. Nah, ayeuna coba ngapusilan nu ieu nu tadi inget-inget. Balikan deh ayeuna. Oke. Topic. Topik. Topic. Topik. Topik. Mat. Emak. Mat. Mat. Make H. Mat. Topik. Topik. Mat. Mat. One tambah one. Wawan. Sina balik goblok. One tambah one. Hiji. Arisianya ada ya. Iya, contohnya lengan sia ya nya. Lengan nu kiri ditambah kanan jadi. Jadi panjang. Balik. Tuh. Nah, itu. Tuh tambah tu. Tutu mulai belet hayang dihantem. Sina baleg. Tu tambah tu. Tu maknya tu. Ye, contohna ieu kokot jeung cokor sia hijikeun kiri jeung kanan tambahkeun sabaraha kabehna? Opat. Heeh, opat teh bahasa Inggrisna naon? Heeh, tu anjing. Por. Tu dikurang tu. Buru jawab bisa telain kalau ulang-ulang ih. One. Lah. Coba pikirku siamanya tu dikurang tu jadi one ih munyit siapa? Bisa nage tambahan unggul. Tengerti aing ku sia mah bodo teh bodo. Ngaranna ge matematika aya tambah aya kurang aya kali aya bagi. Apal teh sia teh heh anjing. 2 dikurang 2 teh contohna nya sia boga kaleci nya. 2 siki dicokot 2 siki. Ya contohna ya. Nah, ieu na kokot sia ya teh aya kaleci 2 siki. Dicokot 2 siki tah. Sabaraha ih aing mah. Ah, mana kalecina ge eueuh dah. Nyo. Pan eta teh contoh Jimmy ih samanya anggap we keur nyekel kaleci atuh make curuk we jauh-jauh kana kaleci ih bisa ngajar teh sia teh nah sia jadi ngajarkeun aing kaya da aing make jenteng ngajarkeun ngapung anak Japati daripada ngajarkeun sia malah sorangan we diajar kopla kumaha sia we rek nonggeng jukir berat sia nya ampun. Heunaheun cangkeul Pak. Nah, sia nu cangkeul. Pebogaan urang kadedetkeun, Pak. Kuduna mah aing nu cangkeul lain sia. Ya, jarang euy aya murid diuk dina punduk guruna tu sugan we sia kabawa pinter jiga aing. Heeh, tapi ieu bebogaan urang kadedetkeun, Pak. Perih ieu urut di sunatan ge can garing. Heeh, da karasa teuas jeung panas, aduh. Heeh, Pan. Pokoknya mah tungguan we 10 menit deui soalna ieu ilmu-ilmu dina otak urang teh keur ditransferkeun ka manehnya maneh tong gerak maneh tahan we cicing nya. Hah? Oke. Okay. Oke. Okay. Anjing, sia mah hitut dikeut ih, maneh melepas kadenya da. Maaf, maaf maneh tiis we minta maaf sia teh diajarkeun sopan teh ku kolot. Hah? Maaf, Pak, maaf. Bisa cicing teh tawak. Lilinian, Pak. Tampang weh kalem sia teh ai aura pibanguseun unggul sia mah. Ari sia teh lahir suku heula, pahulu heula ih, Dani musingkeun kieu anjing ih. Tonggong heula, Pak.
Ari bapak lahir di rumah sakit atau di rumah makan? Nangin maksud? Mangnya. Motor mana ke mana, ui? Motor nu mana lah? Ih, pan hari tadi dipangmelikeun motor ku bapak mana? Ayeuna ke mana motorna? Lah, biasa leungit. Anjing, leungit nyebut biasa cina ih. Sia mau unggal tas meuli barang pasti leungit wae. Bae. Lain bae-bae gitu sinya ah kena duit teh da eta meuli motor teh make duit lain make BPJS jeung eta teh lain duit sia duit bapak sia. Lah tenang da bapak gua mah loba duit ieu. Masing loba duit nana ge da ari lila-lila mah beak. Moal. Bapak urang mah da sultan usahana loba. Di mana-mana. Aing ge apal bapak sia mah loba usahana ternak jangkrik, ternak jamblai, ternak entongnya pinter bapak sia mah teu kawas anakna anjing parah anakna mah ih. Ingmah. Aing ge harita pernah gawe di bapak mane, ngan aing dipecat gara-gara pas aing keur gawe aing kasarean. Anjing teu ngarti ta aing nepi ka ayeuna pirasa kitu mane dipecat ih aing mah aneh, aneh lah. Apa? Heeh. Tapi ayeuna bapak Uing bangkrut kemari ge ngajual imah, ngagadekeun entog, sagala we geura ih. Dijual. Puas bejakeun ka bapak mane lamun keur loba duit. Montong sombong kitunya masing sakumaha hasil kerja keras sorangan hasil jerih payah sorangan geda tetap saeutik ge entong sombongnya masing sakumaha loba duitna ge entong da eta mah harta cuma titipan ti Gusti Allah ti Gusti Allah cek saha nya cek aing sia mah tara sakola agama meureun nya emang bapak sok sakola agama aing bapak sok sakola agama teu nya aing mah jarang. Tapi sia tong nurutan aing, sia kudu leuwih halus di aing. Ah, deti leletik di urang ku bapak urang tara dititah ngaji, tapi kalah dititah ngalasuluh marabembe gra. Bapak yang goblok. Ah, da goblok-goblok ge bapak urang eta teh. Ah, bejakeun ka bapak urang cek si Juned bapak yang goblok gitulah. Ih, nah jadi kieu euy. Memang goblok, gobloknya si Jimmy.